Bukan layang sekarang, dulu ditendang, sekarang ku didupak. Dulu dulu ku menderita, sekarang lebih menderita. Cita-citaku menjadi orang kaya, ternyata aku enggak punya. Jadi orang kaya aing geus bertahun aing ngamen teu meunang duit aing lah aing. Lah aing mending ngamen deui aing. Lah aing kieu teuing. Heuh nya. Oh nya, alam dunia ku kieu teuing, aing ku teu berguna, aing ku kolot kanan bae. Kalau teu diala dengan pagawean kemana ya urang wong? Mang Sebe. Ayolah urang nyepet. Halo ngajudi. Hayo urang maling. Eh, urang mending ngarampok anjing. Mending jelema. Ayo ayo ayo. Bukan layang sekarang, dulu ditendang, sekarang ku didupak. Cita-citaku menjadi orang kaya, ternyata enggak punya. Ripuh ngamen ongkoh teu meunang duit. Wah, pengamen ya, palak yuk. Ih, teman-teman. Ini Mang. Sudah lu baca sia, buka di sia. Bisa dak periksa periksa. Ayo. Ya, ya. Mang atuh lah galak-galak kayak iya tuker ya jeung ieu. Tak, 100.000 ya. Eh, percaya ini mah. Ya lah ya. Ya tuh. Yuk. Goblok ini malah daek tiba bodoh baik koin. Lumayan nih duit jeung ngopi ayo nah dasar betul buku duit. Coba. Ih, jawab mainan. Goblok itu nu mah ngamen. Bisa tangan deh pengamen anu hijuna. Oh, ini jangan ngabu bodoh urang. Pengamen bodoh dek badi bodoh koin. Goblok pengamen. Google Google. Oh iya. Mari budak ulah. Hei, cicing sia. Mana sia? Eh, mana sia? Ha? Mainan deui Mang. Dibayar duit bisa 100.000 kurang. Ke orang aing mah sia ngabobodo aing, cenah duit beneran, duit beneran, ku ini jalan duit mainan. Teu percaya mah jajan kan sakari tekan bieu cok. Di goblok sia. Sia deh dia, ilan mah dia. Sia wali anu bukan. Sia deh dia. Nah, goblok sia emang kana aya aing duit gawe. Bacot dia muka mah karena mi be dia. Sia. Ah, ya duit sakikieu jeung darah ayeuna. Aku di dalam dia guna dia begitu. Sia tak teu berguna. Kita lain. Kita putut kos kitu. Bawa isin kan bagong Ayo sia lah. deh, segera gawe ka ditu. Balik sia deui, awas mun kapanggih dia. Awas. Awas gue dari dia. Ayo balik lah. Dasar permen goblok, hayang duit teu gawe. Tilu. Woi, subscribe sia. Lamun teu subscribe, tuan sia.